Keur naon ah? Ah, biasa ieu mah duh. Duh, kurang beutang sayang mah ratis euy. Aya boga kitu. Aya sareng di ditu, arek congala. Oh nya, heula meureunnan. Heeh. Kayak ka ditu urang Heeh. Nah, balik deui. Itu teh euy, jangkung tangkalna teh. Ayo cong ka ditu bantuan ku Aa. Ayo atuh. Ayo. Tah, ah, ieu tangkalna teh jangkung tuh nya. Mana? Tah. Nyaho jangkung ieu mah. Sok geura naik. Eh, geus ku urang ini mah taekan, ah, tungguan di dieu nu mulungan nya. Ah, siap. Sok buru, bisa nu boga manten. Heula atuh da ieu teh, ah, hese, duh aing luhur. Ye, aya Abah. Si mana, Bah? Ye, nyokot sawit di kebon. Aduh, pancuh. Ya naon, Abah? Ingin pancuh gawir itu urung. Aduh, urung. Oh. Ayo ah, ti heula. Ah, Bah. Sok. Ah, kebon aing geus arurug ah, rek ditempo ah. Wah, takal buah aing aya nu madog meureunnan euy. Buahna mah keur lobet. Wah, aya nu bogana. Wah, bogana. Maling, maling, tulungan bah, eta maling buah. Mana? Eh, lain tewak eta maling. Itu nyaho deh ka sugan jelema eta. Jelema eta po aja. Itu nyaho deh ka. Bantuan ka desa yuk. Ayo. Ayo ah. Aya naon, aya naon? Cih, tuh, kanyahoan jelema na. Eta li aing bah euy, dikadesakeun jelema nu madog buah teh ah. Oh, bener mah pokon. Heeh. Itu jelema teh bah. Ayo urang teh bah. Ayo ah. Ini tah geuning beunah euy. Ayo, ayo. Ayo. Terus, dia kedong. Aya naon, Bos? Kumaha ieu geus sore kieu teh aya pembeli can? Acan, Bos. Itu udah ditutup iklan kok. Oh, kayak iklan ke diharepnya. Oh, jangan gitu. Duh, ah, urang hayang boga motor euy. Cang neangan yuk ditu ah. Urang butuh tuh euy. Cang neangan bareng yuk. Ayo atuh ah, cang neangan bareng ya. Balik ke mana, Jang? Ye, bayar neangan motor ah, Ong. Oh, mau pasar motor. Sami atuh hayu jeung Akang. Ayo. Bongong mana mah tuh pembeli tuh tiluan. Oh, euy, cang sampeurkeun nya. Sih ka ditu. Oh, Pak. Ye, urang mau tulus, Ong. Oh. Aya urusan heula, oh, nya. Nya, nya, nya. Ya. Bade aya peryogi naon, A? Ye, bade ieu motor, Kang, ieu teh. Oh, motor. Bade peryogi nu mana, A? Asana mah nu ieu ieu nu saya mah nya. Ah. Sabaraha pangaosna ieu, A? Ya teh da komplit, A. Icaleun nama ieu teh icaleun 7.000, A. Ari si A ieu nu hijina bade peryogi nu mana? Peryogi nu Mio aja lah. Pangaosna sabaraha? Anu Mio aja mah, A. Pangaos 8.000 da itu mah mulus keneh lah. Duh, urang rek ka nya. Heeh, sok sok heeh. Tiasa dicobian teu, A, motor teh, A? Mangga, A, teh sawios sok cobian heula, A. Bros, mana rek meuli motor teh we datang 5 jam ya. Duh, Kak, Bos, da tadi teh cenah bade nyobian heula cenah sakedap nyaurna mah. Sing balik tempo itu kan di jalan. Oke, ditemponya ku uingnya. Balik buka pegawai teh nu sahulun hiji oge. Alah, dunungan geus ngamuk. Motor teu daekeun datang. Aduh, aing bawa-bawa ka Ditipu euy. Kumaha aing bebeja kadonongan, meureun aing nu dipecat naon teh dicarekan teh. Kumaha? Oh, wae bos. Balik mana teh ladangan teh kumaha? Katipu meureunan aduh urang. Aing rugi meureunan. Nya euy nya rugi teu beunang bati. Geus ku aing dipecat maneh lah. Ulah atuh bos. Pecat ku aing. Ulah. Mantap ka ditu ah. Sekian dan terima kasih bersama saya Bahan Debleng. Dan saya Cep Ubrus. Dan saya Jang Bontot. Dan saya Mang Sota. Semoga kalian terhibur.